Mitra kaum dangu janten Nyi Tarsiah teh kalawan teu kanyahoan ka mana leosna manehna geus ngereles deui ti imahna. Tumerapna ka Ki Jantra geus lain deui ngarasa susah sarta hariwang. Mangka-mangka kapan sasatna kakara cager. Kumaha mun seug karugrag deui tatuna, saha nu bakal ngurus ngubar ngaber. Antukna belenyeng bae Ki Jantra ka Cipancar nepungan Ani. Da puguh taya dipuntanganeun pikeun ngumahakeun kasusahna lianti ka Ani saurang. Kinten-kintenna naon nu jadi margina Pak nu mawi itar ngalolos deui teh? Duka atuh jang Andi. Rasa bapak mah da teu aya naon-naon. Manawi diseuseul kitu ku bapak atawa kumaha ijah? Ih, bujang-bujang jang Andi. Tara digetrik-getrik acan. Kunaon atuh nya? Andi tungkul bari ngantelkeun curukna kana tarang. Kawas anu keur mikir.